ira syarat ibadah mumpung aya waktu bener. Para ulama para kiai araya kene sesara jan urang geus ditinggalkeun ku abuya al-maghfurlah Cilongok Allahumma yarham, tapi aya penerus-penerusna para kiai di dieu terus datangan deketan pentaan ilmuna ku urang liwasallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu bil haqiqati mubtada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar DKM Masjid Al-Hikmah, keluarga besar masyarakat Kampung Bunut Pasir Gadung, Pasir Jaya, Pasir Gadung. Hakikat izin Allah, wasilah sababiyah, ada perjuangan dan pengorbanan para panitia demi terlaksananya peringatan Maulidur Rasul. Perjuangannya apa? Panitia mungkin udah setahun lebih nandain tanggal dan ngadadak sieun teu kabagean. Bagus ya, sabab lamun ngadadak pasti moal kabagean. Naon sababna? Lamun muludan rajaban kabeh pada make komo muludan, hampir tiap RT ngayakeun muludan. Ai tanggal ngan ukur 30, ai panitia hampir ribuan ya. 2 provinsi baik, nu paling rame muludan Jabar Banten, tiap lembur tiap desa ngayakeun muludan. Makanya panitia inisiatifnya bagus, sampai setahun geus jojong nyirian tanggal. Jadi kula nu pusing eta, satahun daftar sapoe di ngabatalkeun, bahaya eta.
gara-gara si corona goblok gitu teh. Atuh 2 tahun aing nganggur coba. Eueuh job hiji-hiji acan. Nu paeh ge ulah ditalilkeun aing ngahuleng bae di imah. Sugan mulut Rajab gararagal atuh tahlil eta. Keukeuh bae. Nu tahlilan tidak boleh berkerumun. Cukup di rumah saja. Nu usaha ngeunah duit gablek. Di rumah saja enak. Hayang nyatu tinggal telepon ke restoran. Ai urang nu dihandap di rumah saja rek ngahakan naon urang. Pan aya bansos sapoe ge beak. Kadang teu nyampe kabeh. Ragak di jalan. Teuing sanu ngahakanna eta. Lain di Indonesia bae eta ujian sadunya. Lamun geus dihitung sadunya berarti ieu bisa-bisa teguran ti Allah. Geus loba ting jelema sombong di dunia. Amerika sombong, Rusia sombong, Korea sombong, bisa nyarian senjata pembunuh. Tapi ketika ku Allah diturunkan pelor leutik bari teu kadeuleu ngaranna neng corona. Eta Rusia Amerika lieur teu bisa ngalawan eta. Cek Allah hayos ya dikirim ku aing pelor leutik ieu. Kabeh lieur. Tapi ka terjadi nu paeh ge diitung tiap poe. Jadi capek aing ngitungan nu paeh. Tahlilan eueuh aing. Ieu perjuangan panitia. Neangan alamat kula ka Cikampek, ulah teu kudu ka dieu geus saling percaya bae. Karunya berangkat panitia ti dieu ka Cikampek, leuheuh mun kula aya di imah, kaulana tukang liar. Da kula masih matupang. Siang malam tunggu panggilan. Jadi ieu tak bentuk pria panggilan ieu. Lain wanita wae panggilan teh. Ieu pria panggilan. Geus bae teu kudu ka Cikampek, jauh bisi macet, kulana ti lokal di imah. Datang moal nya datang. DP na geus beak wae aing. Piraku aing teu datang. Tenang bae. Ieu perjuangan panitia. Disusul ku pengorbanan. Apa pengorbanannya? Harta, tenaga, pikiran. Gak mungkin terlaksana acara seperti ini mewah megah kalau tidak ada pengorbanan, betul gak? Ada pengorbanan. Apa pengorbanannya? Harta dikorbankan ku panitia. Aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kameramen. Pan iya lain nu panitia lain ya. Nu batur ya. Kok aya di dia dibayar? Make harta, make duit harta. Menang udunan deh ya tadi. Menengis lecak proposal dibanting kan itu kan dia. Harta dikorbankan, tenaga dikorbankan. Ditata rapih tempat duduk sama para pemuda, ormas juga ikut tampil. Alhamdulillah, seneng saya lihatnya bersatu seperti ini. Yang indah itu berbagai macam warna, berbeda warna tapi bersatu menjadi indah. Betul gak? Betul gak? Silakan warna loreng Anda berbeda tapi hati kalian adalah bersama-sama. Amin. Geus diurang mah kitu bae motona dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing. Nikmat lamun hirup kitu. Mending loba dulur di mana-mana. Ame aya batur nginjem. Pan aya CS mah akrab dah. Modal mawa korek bae di imah, rokona mah gampang. Aya di saha? Cek badak putih aing makal korek bae rokona mana aya di pepe. Saling sogok eta ya yang ngarokok korekna eueuh pan aya di mana tuh di badak putih gitu. Seneng begini betul enggak? Regreg hate lamun geus ngahiji masyaallah sabab moal jadi kekuatan tanpa bersatu. Betul, Islam harus bersatu. Amin. Jangan mudah diadu domba. Ya perjuangan, pengorbanan harta, tenaga, bahkan berkorban pikiran. Takut gagal ini acara.
meskipun level sudah turun sekarang level 2 ku masa pandemi corona seperti ini 2 tahun kita diuji kesabaran kita tetap baik ikhtiar mah kudu naon sababna nya ikhtiar babaturan kula ge aya nu tugas di Covid petugas gugus depan sok ngilingan bae unggal poe Haji ngaji kemana ayeuna Tangerang tetap ikhtiar mah kudu ji maksudna naon 3M naon mencuci tangan ji geus aing be nyatu atuh cuci tangan aing be geus nyatu kedua jaga jarak ji ya iyalah saya ceramah jaga jarak can pernah aing ceramah tonggong ini atuh ya sabaraha meter aing jauh jaga jarak 3 masker oke masker dibawa bae di jalan dipake ceramah manteng kagok ngomongnya atuh make masker ceramah segala nyeri huntu aing aya dibawa di jalan mah dipake taat ceramah manteu kagok onggoh maskerna beda aing spesial aing masker lain kain nu karari itu dah sorry masker aing beda menang yen pamajikan spesial pamajikan aing pengertian mangyenkeun masker tina kutangna digunting atuh dipake ge adem aing maskerna ieu geura bapak-bapak ge balik nyarian masker masing-masing na kutang pamajikan anu teu dicuci 3 bulan teh geura dipake langsung paes ya weh virusna leuwih ti corona eta ieu amit-amit bau hangit gitu kok mau kutang ini iya amit-amit pengorbanan perjuangan aya dibuktikan dibungkus eta perjuangan jeung pengorbanan ku bungkusan anu mulia naon memperingati maulid Nabi Muhammad anu mana dina eta bungkusan teh aya eusi anu hebat apa isinya pengajian pangaosan ieu eusina bungkusan ieu pengajian tina kalimat pangajen naon hartina pangajen harga disebut deui pangaosan tina kalimat pangaos naon hartina pangaos harga cocok jeung keterangan sing sajalma nu ngalengkahkeun suku indit ka majelis ilmu ngariung jeung ulama jeung kiai balik ngaji menang ilmu menang doa insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah lain amin amal amin semangat mantok henteu ya pengajian gigireun ih mah pura-pura teh nyaho bae aya nu kitu salaki sia eta oh itu luak liuk neangan salaki na beureunan kula malin ngabahas ibu-ibu lain ya bapak-bapak ya nu susah loba alasan pisan kunaon petika teu ngaji rutinan minggonan capek karek baik digawe ke minggu hareup bae minggu hareup teu ngaji deui bae kunaon ka minggu di kamari ge teu ngaji nyaeta kula teh terlambat balikna di jalan macet ke minggu hareup bae minggu hareup teu ngaji deui bae kunaon kate hadir deui pugu kula geus niat rek indit geus make sarung babaturan ti pagawean datang ngadon ngopi jadi kula teu bisa berangkat ke minggu hareup bae minggu hareup da eueuh deui wae da paeh oh syarek ngadaguan paeh bae ira syarek ibadah mumpung aya waktu bener para ulama para kiai araya kene sesana jan urang geus ditinggalkeun ku abuya al-maghfurlah Cilongok Allahumma yarham tapi ayah penerus-penerusna para kiai di dia terus datangan deketan pentaan ilmu na kurang jangan nyampurnakeun ibadah hari ibu-ibu tuh kudu dibahas paling semangat ibu-ibu di mana-mana mingguanan rutinan ibu-ibu masya Allah eueuh capek bener tuh bu paling pinuh bae ibu-ibu takula lamun ngayakeun pengajian di Cikampek di Kerawang tilok kondang bapak-bapak olok undangan ngondang 100 ke bapak-bapak nu datang 5an aki-aki kabeh nu opat molor nu hiji batu
aing mematahan sajadah di majelis. Mending ngondang ibu-ibu toh undangan, ibu-ibu mah cukup satu undangan ke satu majelis taklim yang datang 200. Hebat ibu-ibu. Ngan olok ejo. Eta masalahna. Lamun nyuguhan ibu-ibu untuk ngitung menit detik ge beak. Karena diasongkan jeung wadah-wadahna piring-piring nang leungit eueuh. Dihakan jeung piring-piringna. Bapak-bapak mah awet disuguhan tuh deuleu ka imah dia di jero. Nu noel-noel jeruk cau aya. Lalaki mah karari bae. Modus eta. Neuleuh batur bengong cau leungit hiji. Di kantongan ku bapak-bapak. Sok ibu teu percaya kodok na kantong calana bapak-bapak. Pasti aya cau. Menang mesek cauna ge iya meta. Cicing nenek-nenek sia nyengir bae. Tos nu ngarti bae cicing. Ya urusan lalaki. Eueuh capek ibu-ibu pengajian di mana-mana rek isuk aya pengajian datang, ba'da dohor pengajian pinuh, penting pinuh deui bae ibu-ibu. Berarti lain pengangguran ibu-ibu ge loba pagawean di imah bener teh. Isuk-isuk aya pengajian, pagawean di imah ditinggalkeun. Cucieun seuseun engke bae lah nya seueur balik ngaji aya nu kitu aya. Tuh denge taudin papen. Hebatna ibu-ibu. Bahkan anu nekat ibu-ibu ke pengajian mah mawa seusehan. Arek naon ai sia? Rek nyeuseuk kiai sia. Hebat ibu-ibu sing paranjang umurna ibu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dibungkus ku pengajian, eusina pengajian pangaosan eta teh harga. Maka jalma sok rajin ke pengajian insyaallah bakal boga harga di hadapan Allah. Atuh komo santri sadetik samenit sajam sapoe sabulan satahun cicing di kobong cicing di pesantren di imah kiai di lingkungan pengajian piraku kalau di pesantren teboga harga. Yakin santri sia kalau di pesantren bakal boga harga di hadapan Allah. Makanya ulah gengsi jadi santri kudu optimis lah. Santri nama desu masa depan suram. Jawab ku santri, betul santri madesu, tapi lain masa depan suram, masa depan sukses. Naon sukses? Isuk-isuk HS. Oh deh gawe santri mah molor bae. Tapi sukses ajan pagana molor tas santri anakan bae. Kitu santri mah mata ulang nganggap enteng sia ka ustad. Aya minantuna ustad. Aing boga minantu sebel kunaon bah eueuh pagawean heeh hari incu abah sabaraha 12 eta pagawean minantu eta nyebut minantu nganggur eueuh pagawean incuna 12 atuh eta hasil pagawean minantu eta ulah nganggap sepele ka minantu santri berkah bo doakeun ya panitia sing barokah amin. Semua pengorbanan baik harta, tenaga, pikiran semuanya dijadikan amal soleh, dijadikan umpan apa? Untuk menghadirkan rizki Allah. Lamun diniatan ku sodakoh eta teh jadi eupan Allah bakal ngadatangkeun rizki. Amin. Istanzilur rizqi bis sodakoh ay nujulur rizki bis sodakoh. Turunkan rizki Allah dengan apa? Dengan sodakoh. Maka apa yang telah dikorbankan oleh bapak ibu untuk pengajian Maulidur Rasul malam ini yang diserahkan kepada para panitia, uang baik kecil mau besar, insya Allah itu umpan untuk mendatangkan rizki dari Allah. Yang dagang semakin berkah dagangnya, yang jadi karyawan semakin berkah, yang nyupir, yang ngojek makin berkah, yang tani makin berkah. Apapun usaha kita yang halal, insya Allah semakin ditambah keberkahannya oleh Allah Subhanahu wa taala buat bekal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nampati di haflah mubarakah yang saya hormati dan insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bilusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, mudah-mudahan dijadikan pemimpin yang amanah, yang soleh. Amin. Bilusus para ormas,
yang tidak bisa saya sebutkan, tapi alhamdulillah semuanya bisa hadir di sini dari berbagai macam ormas untuk ikut memperlihatkan rasa cintanya kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan mereka dijadikan pemuda-pemuda yang saleh. Amin, amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Coba anak-anak, adik-adik supaya diem, duduk ya. Kalau mau main-main nanti di belakang aja di sana ya. Duduk dulu, ganteng, cakep, soleh, duduk ya. Yalah menceramah ki asa aing ceramah di TK gitu ya. Taman kadaluar saya ya. Duduk ya, cakep, ganteng, soleh. Nah gitu. Ih percis indungna eta. Indungna badir berarti baheula eta. Hadirin hadirat rahimakumullah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla. Rahmat salam semoga Allah tetap curahkan selama-lamanya kepada junjungan kita habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada para dzurriyyah-dzurriyyahnya, keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, atba'u tabi'in, para ulama-ulama salihin, juga para pengikutnya. Khusus kita yang hadir pada malam hari ini, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzmanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebelum membahas kemana-mana, buat nguatin iman dan akidah kita, jangan sampai kita ke bawah-bawah arus-arus akidah yang macam-macam sekarang yang bisa menghancurkan akidah ahlu sunnah wal jamaah. Makanya dikuatin dulu iman akidah kita. Mengenai apa? Mengenai memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pak, yang berkaitan dengan maulid Nabi ada dua kalimat, ada perayaan, ada peringatan. Itu dua kalimat yang berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ini kategorinya apa? Ini kategorinya perayaan, tapi di dalam perayaan ada peringatan. Disebut perayaan, dirayakan, disyiarkan, dibesarkan. Disebut perayaan nuti ayak diayak-ayakeun. Pan ieu teh jalan ku sabab muludan diayakeun panggung, da bubar ge muludan dibongkar deui ieu panggung, tenda dibongkar deui, bener teh? Asal lagi eueuh diayakeun ka dieu. Ieu pot kembang sa coba ararindit ka dieu ieu. Pan eueuh tanda ge di dieu. Bener teh? Bubar ieu perayaan diakuti kanu gablegna ka ditu. Tah ieu mah rada alus ka aing geuning bawa ieu. Cece perayaan, cuma dalamnya ada peringat. Maksudnya peringatan apa? Ada yang diingat-ingat. Siapa yang diingat-ingat? Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Pertama, supaya tambah rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya Nabi ingat sama kita nanti di yaumil mahsyar. Amin. Hayang teu menang syafaatna, hayang teu sing rajin inget ti ayeuna ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW dengan banyak membaca sholawat. Jadi ieu perayaan kategorina, sabab dirayakeun, disyiarkeun. Sedangkan di jana ieu perayaan aya peringatan. Naon peringatan? Aya nu diinget-inget, aya nu dicaritakeun saha tentang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bentuk perayaan seperti ini apa geus aya asep di zaman Nabi? Ieu pertanyaanana. Pantes masih kena aya sebagian kecil umat Islam nu ngabid'ahkeun dolalah, tetanggung bahwa perayaan Maulid Nabi eueuh ti nabina bid'ah. Naon bid'ah? Perkara nu ti nabina kategorina dolalah ceuk maranehanana. Urang papa ya ayeuna Nabi belum pernah merayakan seperti ini, pakai tenda, pakai panggung, sound system, can aya. Logika sejarah baik, Nabi rek nyewa tenda ke mana harita? Can aya tenda, can aya sewaan. Bener? Cuma kalau peringatan udah ada, ngante dirayakan ku Nabi. Maksudnya peringatan menceritakan tentang kejadian kelahiran Nabi Muhammad. Bahkan jauh beberapa ribu tahun sebelumnya Nabi dilahirkan, digelar ke dunia, sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad SAW. Ya hebatna muludan.
Nabi nacan dilahirkan ke dunia tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Kangjeng Nabi. Ai urang mah di film heula, di shooting heula, karak aya film, bener. Ieu mah teu tanpa di shooting, tapi film geus aya. Nabi nacan lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Kangjeng Nabi Muhammad. Namanya sudah terkenal sebelum beliau dilahirkan. Ini hebatnya Nabi Muhammad SAW. Jadi nyaritakeun kelahiran mah geus aya henteu bid'ah. Nabi sendiri menceritakan kejadian kelahirannya. Nabi di majelisnya berkumpul dengan sahabat bertanya, akhbirna an nafsika ya Rasulullah. Tolong ceritakan tentang kepribadianmu, tolong ceritakan tentang kejadian kelahiranmu ya Rasulullah, masa kecilmu, masa remajamu. Kata Rasul, untuk apa? Supaya kami bisa mengikutimu ya Rasulullah. Rasul menceritakan, aku dengar kelahiranku dari cerita ummiku. Bagaimana kata Ummi Aminah ya Rasulullah? Ummi berkata, ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur Rum wasyam. Umi ningali ketika kaula lahir malam Senin Mekah kerpoek ngadadak caang, bahkan cahaya kaula sampai menerangi kota Romawi sampai ke negara Syam. Ketika Rasul lahir cahayanya nyebar ke negara Romawi sampai ke negara Syam. Bahkan yang lebih heboh, ketika Rasulullah lahir, api majusi yang ribuan tahun gak pernah padam-padam ngadadak parem tekuat nahan karena cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan yang lebih heboh, 14 tiang istana Al-Madain Persia ketika malam kelahiran Rasul membawa cahaya, 14 tiang istana retak belah kuat nahan karena cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Subhan hebat, luar biasa. Subhanallah. Bahkan ketika Mekah ngadadak caang terang benderang, orang-orang Mekah yang lagi tidur nyenyak pada bangun keluar semuanya berlarian, pada teriak di luar, kiamat jadi, kiamat jadi, kiamat jadi. Matahari belum waktunya terbit udah terbit. Dikira matahari terbit ngedadak. Can waktu na bijil panon poe ieu geus bijil. Kiamat, kiamat. Gara-gara wekan orang Mekah ketika malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngerasa kaget, Mekah keur poek peuting ngadadak caang. Aya budak lalaki 10 tahun umurna dina riwayat. Lulumpatan ada budak lalaki terpercaya panon poe bijil wayah kieu. Ieu ti mana ieu cahaya bijilna? Begitu ditelusuri, itu cahaya keluar dari selak-selak rumahnya Siti Aminah. Cek eta budak, ya aya naon di imah Siti Aminah? Kucang cantik keluar. Begitu dibuka pintu, ternyata di dalam rumah, di tengah rumah ada seorang bayi yang lagi duduk, lalu wajahnya melihat ke atas, bibirnya mengucapkan kalimat Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bibir bayi memuji Allah. Dari mana itu cahaya? Dari wajah bayi itu. Kata anak laki-laki yang 10 tahun melihat bayi yang wajahnya keluar cahaya, si anak laki-laki ini bilang kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan-jalan di wajah bayinya Nabi Muhammad. Sungguh luar biasa Rasulullah. Tina wajahna eta cahaya nyebar keluar sampai tembus ke negara Syam, ke negara Romawi. Sahabat nanya, ya Rasulullah, itu anak laki-laki 10 tahun yang melihat wajahmu ketika bayi keluar cahaya bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahmu, itu anak laki-laki 10 tahun itu siapa ya Rasulullah? Rasul jawab, sekarang menjadi sahabatku. Siapa? Ada di belakang kalian.
Semuanya sahabat nengok ke belakang, ada seorang sahabat Rasul lalu nunduk kepalanya. Dipeluklah sahabat itu oleh para sahabat yang lain. Bagja bener, ente meningali wajah Rasul kerbayi, wajahnya keluar cahaya, untung ente. Siapa itu anak laki-laki 10 tahun dan menjadi sahabat Rasul? Bernama Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi ketika Rasulullah lahir, Abi Hurairah usianya udah 10 tahun. Makanya ungkapan Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajah Rasulullah, sampai diabadikan oleh Syekh Ja'far Al-Barjanji. Ada ungkapan Syekh Ja'far dalam Barjanji, wa muhayyal kasyamsi. Amit-amit sih ya, dibawa nyanyi bisa sih ya. Eta burdah Barjanji. Wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asparat anhu lailatun gharra. Sallu alaih. Jawab. Ngejar do gua ibu-ibu. Ya orang nonton ondel-ondel hideng sia kadinya. Giliran selawat ngajedok sia. Bagaikan matahari yang memecah gelapnya Mekah menjadi terang benderang. Makanya ada ungkapan Syekh Barjanji, kau bagaikan matahari, kau bagaikan rembul, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksirun wa ghani, anta misbahu suduri, ya Nabi salam alaika. Anta syamsun, kau bagaikan matahari, you are the sun. Anta badrun, kau bagaikan rembulan, you are the moon. Sakitu-gitu nak ngapalkeun. Kau bagaikan matahari, kau bagaikan rembulan, kau bagaikan cahaya di atas cahaya, you are the golden griffin, kau bagaikan kerikil-kerikil mutiara. Subhan, luar biasanya Rasulullah sallallahu alaihi. Jalmi sempurna luar biasa, lahir jadi heboh di Mekah, jadi rahmat pikeun sakabeh alam. Anyar-anyar dihina, diledek ku si goblok kace. Bener? Si kace ngaledek ngahina Kangjeng Nabi. Masya Allah, nyeri hati teh urang. Pastilah daya iman, bener. Pastilah ya cinta urang, bener teh. Si kace ngahina Allah, ngahina Nabi. Maaf kace. Sugan kadengian geus eta. Jungkal balik satekah pola arek ngancurkeun martabat Nabi, rek ngancurkeun kamuliaan Nabi, hayang ngancurkeun keagungan Nabi, moal berhasil. Naon sababna? Nu ngajaga keagungan jeung kamuliaan Nabi langsung Allah Subhanahu. Satekah pola Yahudi hayang ngancurkeun nama besar Nabi, moal berhasil. Naon sababna? Sabab nu ngajaga kamuliaan Nabi langsung Allah Subhanahu. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammad aba'ahul amjad sauna li ismihi tarakus sifah falam yusibuhum aruh min adami wa ila abihi wa ummihi saradun saradurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah. Sallu alaih. Ngejedok gue ngomong cinta-cinta bohong. Sallu alaih. Tadi telat sih. Saradun saradurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah.
wa badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa banihi Abdillah attirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyyin min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad sehingga disaksi ucapan orang ya di yaumil mahsyar. Amin. Cinta Rasulullah. Hei, cinta Rasulullah itu nulu aing atuh nyarean ka dieu nya ulah buriting bari itu aing kudu lempang ka ditu mah. Cinta Rasulullah betul. Apa itu cinta? What is the meaning of love? Sakitu kitu na aing eta ngapalkeun cicing ulah digereuwahkeun aing poho ka ditu na. Ibu cinta Rasulullah ku halangan pager neangan beungeut aing itu mereunung. Jadi ini calangap. Cinta Rasulullah apa itu cinta? Sayang bisa leuheung sakitu ngajawab sia ngawakilan bapana eta da bapana mah molor bae. Cinta Rasulullah apa itu cinta? Ada 3 pendapat kata anak muda di Pasir Gadung. Cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Datang malam minggu, apel ngobrol berdua sama pacar. Diburi imah di kebon. Digombrong rengi, tari pente entok, dikotok, diembek balatak, teu kaambe eta bau tai. Indah saja. Kata anak muda. Cinta terasa indah meskipun dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Eta ngaranna cinta butai. Hanya temikir sih ya. Yang kedua cinta komentar orang tua. Tanya emak kita, "Ma, apa itu cinta?" Dijawab ku emak, "Cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah koseh." Ulah dilanjutkeun eta urusan bapak sia cicing. Yang ketiga cinta komentar santri. Tanya santri, "Hei santri, apa itu cinta?" Dijawab ku santri, "Cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu." Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Love. Ini bluetooth na aktif aing calangap milu calangap aya getaran di nada. Orang yang ngaku cinta sama Allah ketika ayat Allah dibacakan bergetar hatinya. Kenapa? Ada iman, ada cinta. Wajilat qulubuhum. Orang yang ngaku cinta Rasulullah ketika nama Rasulullah disebut bergetar hatinya, refleks bibirnya nggak diem, pasti jawab sallallahu alaihi wasallam atau dengan kalimat Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jujur ibu bapak kadarieu gara-gara cinta ka Nabi, bener teh? Lamun teu cinta ka Nabi panitia moal ngayakeun kikieuan. Dasarna cinta ka Nabi, rela capek panitia. Ibu ge rela capek, para pemuda, para santri, bapak-bapak rela capek lempang ti imah ka dieu gara-gara cinta ka Nabi. Da ceuk nafsu mah mending di imah ieu teh. Jujur. Memeh indit ka dieu ibu perang heula dina hate. Antara nafsu jeung cinta. Cek nafsu reka mana? Cinta ngajawab muludan. Cek nafsu ulah bisi hujan. Eta nafsu ngahalangan. Cinta ngajawab sorry aya payung. Nafsu ngahalangan deui jalana gelap poek. Cinta ngajawab sorry baterai geus dicas. Nafsu ngahalangan deui si Andin rame si Andin. Si Al keur meujana seru ikatan cinta seru-seru. Cinta ngajawab sinetron isukan aya deui.
tapi jeung muludan cantang tuh umur aing pangi jeung muludan tahun hareup mengpeng aya umur keneh tetap aing rek muludan. Hebat eta cinta. Betul. Nafsu ngahalangan deui tunduh mending molor di imah. Cinta ngajawab keun bae tunduh oge. Bari muludan bari molor. Sabab kiai sering ngajelaskeun molorna jelema nu ngaji tetap menang ganjaran. Mantak dalil eta dipapake bae ku si eta. Si eta mah tiap ngaji molor bae. Keun bae. Bisa anu geus molor ulah dihudangkeun keun bae. Husnudon bae husnudon. Berarti eta jelema anu keur ngaji molor niatna dua. Hiji niat tolab ilmu, nu kadua niat ngapalkeun molor. Di imah susah apalna, lamun dibawa ke pengajian eta molor tareh apalna cepet. Asal neuleuh tembok ngeunah nempelkeun tonggong. Lamun tonggong geus nempel kana tembok ngeunah ngatur strategi nilepkeun beheung tak. Lamun geus nilep beheung kadituna tinggal narkib. Tasrif langsung dah daro yudah diru. Dahdiran molor bae terus. Bahkan kula resep lamun kula ceramah nu hadir kabeh molor. Berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah molor eta nu penting. Lamun panitia molor atuh aing susah. Nyiaran berkat aing ayana di mana eueuh. Sabab trauma aing pernah kejadian. Panitia molor aing balik muludan lengoh teu babawaan. Hancurlah hatiku. Tungtuna datang ka imah aing ribut jeung pamajikan. Pamajikan jadi curiga aing teu babawaan. Ceuk pamajikan jalan-jalan nah wae ceramah. Teu mau berkat panitiana molor. Pohon. Entak ti harita jadi peringatan. Daripada aing balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung panitia. Demi kardus. Terima kasih atas dukungannya, terima kasih. Tapi hati-hati ya berkat kiai, hati-hati panitia ulah salah ngasupkeun kana mobil. Sabab pernah kardus aing berkat aing asup kana mobil lurah. Atuh pernah kejadian aing lurah sambutan menang berkat ti kardus aing bu balik teu babawaan. Panitiana salah ngasupkeun eta. Da mobil aing ngarendeng gigireun mobil lurah. Aing balik nepi ka jalan tol, lurah karek nelpon, da ceres eta jeung lurah. "Hei, nyampe mana?" "Asup tol, lurah. Mudah-mudahan panggil deui ya." "Oh, lain kiai." "Naon?" "Teu badeuleu di burieun jok eta da jero mobil kiai aya kardus." "Wah, lurah kosong keun bae dah. Kula mah geus niat silaturahmi." "Lain kitu. Maksudna naon?" "Ieu na mobil kula aya kardus." "Sabaraha?" "3." "Laju nah aya merekan teh kardus." "Merekna naon?" "Mubalik." "Lurah nu aing kunaon ku sia dibawa." Cek lurah atuh kukula disusulkeun. "Ulah aing geus jauh hakan ku sia kabeh." Nepi ka ayeuna aing jadi CS eta jeung lurah. Asal ngaji ke lemurnya anak geus lurah hadir dibaban ku aing panggung. Bisa sayangnya masyarakat di dieu lurah sia adalah rampok berkat. Aduh, mudah-mudahan tidak terjadi lagi. Itulah peristiwa terakhir. Jangan sampai terjadi. Amit-amit. Aing kudu lengoh keheulaan. Mung ditungguan ku aing nepi ka subuh. Bu, orang dede kumpul gara-gara cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan cinta kita dibalas, amin. Ya iyalah, bukan hanya sekedar I love you, harus ada jawaban. You love me. Hasilna yap milu, mimilu bae. Hayang mimilu ge jeung Nabi hayang mimilu jeung Nabi, hayang aya di burieun Nabi ge hayang. Buktikan cintamu, karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Cicing. Inilah bukti cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukumna kumaha atuh asep ya perayaan can aya ti Nabi encan
Kapan mulai adanya perayaan maulid besar-besaran? Bapak sejarah, selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasulullah tahun 633 Masehi, belum ada perayaan maulid Nabi besar-besaran seperti kita pakai panggung, pakai tenda, sound system, kameramen, belum ada. Wafat Rasulullah, naik khalifah pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu jadi khalifah. Berapa tahun Abu Bakar jadi khalifah? 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat pada tahun 13 Hijriyah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan mauludan besar-besaran seperti kita. Abu Bakar Siddiq wafat, naik khalifah kedua. Siapa? Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Berapa tahun? 10 tahun jadi khalifah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan mauludan besar-besaran seperti kita. Keburu wafat Umar bin Khattab pada tahun 23 Hijriyah. Terjadi tragedi mengenaskan. Umar bin Khattab lagi sholat di Masjid Nabawi di Madinah. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid. Umar bin Khattab ke sholat ditusuk dari belakang, dibunuh. Wafat Umar bin Khattab, naik khalifah ketiga. Siapa? Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Berapa tahun jadi khalifah? 12 tahun jadi khalifah, paling lama. Wafat pada tahun ke-35 Hijriyah. Tensi politik semakin memanas, perbedaan pendapat semakin terjadi di mana-mana, yang akhirnya banyak yang gak percaya kepada Utsman bin Affan. Terjadilah pada tahun 35 Hijriah pemberontakan yang dipimpin oleh salah seorang gembong Yahudi Yaman bernama Abdullah bin Sabah. Memberontak Utsman bin Affan, lalu Utsman bin Affan dibunuh dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, dipotong kedua tangan, terakhir disembelih. Makomnya di makomnya di Baqi Madinah, di samping Masjid Nabawi, sebelah depan kiri Masjid Nabawi itu ada pemakaman Baqi yang isinya lebih dari 10.000 sahabat Rasulullah SAW, termasuk di makam Baqi keluarga besar Rasulullah, termasuk makom Siti Aisyah radhiyallahu anha, Siti Fatimah Az-Zahra di sana, Sayyidina Hasan cucu Rasul di sana. Kalau Sayyidina Husain, cerita riwayat ada 2 makamnya, satu di Karbala Irak, yang kedua di Kairo Mesir. Katanya kalau yang di Karbala itu kepalanya, kalau yang badannya Sayyidina Husain di Kairo Mesir. Banyak pendapat, berbeda pendapat. Yang penting, yang jelas 2 makam Sayyidina Husain, antara badan dan kepala setelah dipenggal Sayyidina Husain. Nah, makam Sayyidina Utsman di luar Masjid Nabawi, yaitu di Baqi. Kalau yang di dalam Masjid Nabawi cuma 3. Makam Rasulullah SAW, di belakangnya makam Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, di belakang Abu Bakar Siddiq makamnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan ucan nasib ziarah sih bisa ziarah kan itu. Hayang kadar itu hayang geus daftar nancan reksa nu mawa bayangan satu init daftaran anas ya heulakeun daftar ka Allah bae. Lamun nanya urang moal bisa umroh haji naon sababna teu boga duit, maaf lain urusan duit, geuning loba jelema geus lunas ongkosna 2 tahun nungguan teu jadi-jadi. Bener teu? Ulah putus asa tina rahmatnya Allah. Yang punya Mekah Madinah adalah Allah, nasibnya dari Allah itu yang mahal. Makanya memeh daftar ke bank, ke KBIH, ke travel haji, daftar heulakeun ke Allah yang punya Mekah Madinah. Kapan? Tiap ba'da sholat. Kalau benar kita hidup masih berasa butuh sama Allah, rajinlah minta sama Allah. Urang masih gak butuh ku Allah, tilok berang pentak siapa beres sholat, boro-boro menta sorangan dipangmentakeun ku imam beres salat maghrib meni hese neangan peserta amin di masjid tinggal opatan imam aki-aki menenanta kohkol beduk keranda tapi 4 sekawan jelema eta mah mung semarantau kabeh assalamualaikum gua ajeleng deleg-delegan juri gitu. Ibu-ibu gitu deh teu betah beres salat maghrib assalamualaikum gua ajeleng kana remote lain kana tasbih lain. Saya mau tanya, butuh nggak sama Allah? Berapa jam setiap ba'da sholat minta sama Allah berdoa? Ayo, tong jam, menit, sabar menit. Boro-boro ditanya, butuh tuh ku Allah? Butuh. Barang pentak tilok sama. Lamun bener rumah saya butuh ku Allah, sing rajin barang pentak. Sabab Allah can pernah bosen di pentak. Allah seneng di pentak urang.
nganu balik urang nu bosan menta bosan urang amalan mah amalan tiap kiai didatangan dipentan wirid dibarat sama henteu sing galoler di natas kadang-kadang ya wirid nyelap dina dompet tilok dibaca-baca nepi ka hurufna ge lecek leungit giliran butuh rek dibaca salah maca dah hurufna leungit kuduna mah rojak tanah ya mah rojok calana sia rojok komo minta bari malam nangis mintanya tengah malam orang lain keluarga pada tidur nyenyak nah kita bangun ambil air wudhu amparkeun sajadah sholatnya 2 rakaat sholat naon sholat tobat ke Allah bebersih diri heula beres eta sholat hajat minta ke Allah ya Allah nasibkan kami dengan keluarga bisa menikmati sujud di depan Ka'bahmu nasibkan kami ya Allah bisa merasakan nikmatnya baca sholawat di depan makam Rasulmu di Madinah Al-Munawwarah mudahkan jalan rizkinya ya Allah bari nangis malam mentana lamun menta bari nangis cepet diijabah budak menta ka urang duit isuk-isuk mak jajan tah 5.000 siang mak jajan deui nu tadi mana beak nah terakhir 5.000 sore mak kesel induk emang aing pabrik duit mikir sia bapak sia nganggur molor tapi geus neuleuh budak ceurik tega teh urang teu tega nempo budak mewek gogoleran teu tega maksa ngodok kantong di geus ngegandengkeun sia ngisinkeun sia tatat jajan dibere gara-gara naon nangis ceurik sok coba cerik mentana tengah peuting kira aku teu dibere jalan aku Allah teu bisa asep cerikna hudangkeun budak ceng hudang semua tunduh ceuk si Asep Mubarok ngadua tengah peuting kudu mewek aing teu bisa mewek supaya diijabah kumaha carana mah buka panto kamar aing nyelapkeun indung suku kana panto lamun geus nyelap bantingkeun pantona ceng siap mak mulai bantingkan keplung astagfirullah asli eta mewek cek malaikat aing moal kajebak ku sia mewek lain inget karena dosa tapi cokor sia bari astagfirullahaladzim bangun tengah malam insya Allah padahal meta hakikatna Allah sok ngahudangkeun urang tengah peuting ngan urang tok teu nyadar ngahudangkeunana naon ku hayang kiih tengah peuting bener teu Allah ngebangunin itu ya syariatnya kita pengen kencing lamun urang hudang tengah peuting hayang kencing hakikat Allah ngahudangkeun ka urang sadar iman urang hudang ya Allah terima kasih aku dibangunkan jam 2 syariatnya aku pengen kencing tapi ternyata ini kasih sayangmu kau buktikan di malam ini insya Allah habis kencing habis cebok habis suci saya mau wudu saya mau sholat saya mau curhat sama engkau ya Allah tolong dengarkan doaku ya Allah ih hebat ya maki teh kiih siapa teh eling kana naon tengah peuting hudang boro-boro inget kana sholat tengah peuting kiih teh kiih bae gajeleng ka WC ngadon ngempesan ban tak awewe eta menika denge ku ronda nu liar ya aya tambal ban hudang waya kieu beres ngempesan ban langsung melester tembok guaplok gandeng awewe mah ih da lalaki mah tidak ada bunyi apapun sabab lalaki mah cukup dicekek perut cekek buantingkeun awewe mah gandeng beres guaplok siga melester tembok bae cicing aing sok neuleuh heuh pamajikan aing neuleuh saha sia ngeunah wae nu aing ieu at dideuleuh keunteuk nu aing ternyata masih kena sopan lalaki mah paling gak tasu sorana dah sunat dehem
lalaki mah kitu awewe cicing sia budak naon sia teu bijil tidinya moal hirup sia syariatna kudu syukuran sia gas dengekeun butuh teu ku Allah barang pentar rajin ke Allah hayang nasib dari itu hayang ingin merasakan nikmatnya sholat di sana tuh tanya Pak Haji Bu Haji nunggus haji nunggus umroh sok ngerasakan nikmat ongkos puluhan juta bari capek resikonya nyawa bener teh tapi aneh nu kapok balik diri itu maka hayang ka ditu deui biasana maca sholawat urang di dieu inget ka Nabi di ditu mah hareupeun makam Nabi kadang-kadang maca sholawat teu beres da teu kuat nahan banjirna cai mata ngarasa isin ku Nabi asup ti babus salam ka raudhah rek jarah ka makom Nabi karake ngucapkeun assalamu alayka ya Rasulullah banjir cai mata merasa malu kita maca sholawat di depan makomnya Nabi manusia paling mulia paling suci sementara kita umatnya yang banyak dosa malu isfa' lana ya Rasulullah cerik ngadedak poho karena ongkos 30 juta atau karena ongkos ke poho eta mah balik di makam Nabi di Madinah dari ke Mekah neuleuh Masjidil Haram bengong bae biasana neuleuhna foto eta hirupeun urang Masjidil Haram begitu mewah poho deui eta kana ongkos asup ka jero neuleuh Ka'bah biasana TV neuleuh Ka'bah na foto aya hareupeun mata izin ku Allah hayo sakumaha sombongna jelema ketika berhadapan dengan Baitullah hilang tuh kesombongan betul rek nyombongkeun naon hareupeun Ka'bah hayo urang di dia hirup sombong ku ilmu asa pangpinterna di papagahan ku batur ku sahanapeun sok teluk narima lah sia budak kamari sore nyaho naon kakak ya kakak kak sadar masing-masing punya kekurangan betul gak nepi ka Mekah mah eueuh teh kasombongan di ditu loba nu leuwih pinter tibatan urang bener sombong di dia urang di kampung ku harta loba bener loba teh asa aing pang sugihna pang beungharna menimung akur jeung tatangga nu sangsara sieun katempelan miskin sadar sia moal jadi jelema sugih lamun eueuh doana pakir miskin bener karak boga apaan sahiji geus mung nanya ka tatangga padahal mata tangga dege nyahueun ta mobil teh 5 tahunan atupan kadenge tina belok nata mobil rem meni gogoakan meni kiri dit cenah beda ulah som ternyata di Mekah di Madinah mobil miliaran dijieun taksi eueuh hargaan geulis ek disombongkeun neng sorry dengekeun Nopi Susi Ida Neneng Elis Nunung Tati dengekeun Rodiah dengekeun sia asa banggelisna mung akur jeung babaturan ka Mekah sia Nopi jadi goreng sia di Mekah loba leuwih garilis Saudi jararangkung komo neuleuh Turki Libanon buara rodas bening loba aki-aki ti tata rajong di ditu lebih kang garilis komo Libanon mah bening lamun Libanon nginum cai jam-jam perasaan eta cai jam-jam kadeuleu ngocorna tina beheungna bening mantak kula lamun leumpang teureun-eureun jubur kula dicimitan ku pamajikan mata kunaon sih neng ih nyeri molotot atuh aing peureum nu geulis katabrak wae ceuk pamajikan tabrak jubur onta ih amit-amit cemburu ta pamajikan teh cemburu tandanya cinta ya iyalah rek teh cinta kumaha aing setorna gede bae bahkan aya peringatan jeung bapak-bapak lamun hayang boga pamajikan bager syaratna make doa duit sia tak ieu bikang mah ye teu di imah teu di pangajian nasirahna dengan duit bae doa lamun leungeun kieu doa aya duit mah kieu teu gaul sia kudu make
tak kudu latihan heula ini sing bisa ngabedakeun duit mah kieu lamun doa kieu kitu cek ibu tong munafik si Asep urang mah jelema biasa di dunia mah butuh doa jeung duit doa butuh duit ya iyalah normal mal bisa nutupan aurat atau diwajibkan ku Allah make kerudung make busana muslimah emang nangyeun sorangan lain nu nyieuna batur geuning dipake ku ibu pan dibeli make naon duit maka ku nabi dipiwarang kasbul halali wajibun neangan duit nu halal wajib hukumna jang naon jang ibadah tujuanna ka dinya bener da urang mah di dunia butuh doa jeung duit nak kula oge henteu cicing di imah liar bae da jelema biasa kula ge butuh duit ongkoh atuh daripada cicing di imah aing ria hulu mikiran loba hulang-hulang hutang gara ge panggih udon ka aing loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang ngeunah wae hulang-hulang mending indit ka dia ka Pasir Gadung Sugande dia mah menang doa ati awewe duit bae aing mikir doa engke bubar ngaji muludan ibu-ibu balik ka imah mawa ilmu kula balik mawa amal astagfirullahaladzim ya awewe aing kumaha ngadidikna ya awewe uyuhan salakina bareretah ieu amit-amit tong munafik si Asep ya mah dunia butuh duit ad-dunya bid duit wa ma fid duit sakit ad-dunya bid duit gesit ad-dunya bil fulus wa ma bil fulus mampus ad-dunya bil fulus lulus atuh ayeuna mah kitu zamana bener teh di Cina koruptor benang ditewak di Cina digantung nepi ka paeh koruptor di Indonesia benang ditewak digantung sidangna nepi ka teu putus-putus bil fulus koruptor di Saudi benang ditewak dipotong leungeunna koruptor di Indonesia benang ditewak dipotong masa tahananana nu kuduna 8 tahun jadi 1 tahun bil fulus lulus ieu mah dunia butuh doa jeung atau Allah nu serba gratis sorry yeay ngahejeun di WC umum terminal mayar aing modal mayar ngising mayar sabaraha biasana berarti akur harga ngising sadunya 2000 pernah aing teu mayar diudag-udag kudu jaga haji pelit astagfirullah aing teu geunah digitukeun kunaon kak bayar ji atau ente nyoy Asia dirinya baraha 2000 ji tah 5000 buru kembalian eueuh receh ji ngising deui aing ke jero daripada lapor duit aing 3000 mending ke jero deui 2000 deui kaluarnya 1000 lumayan 1000 ge buru receh eueuh receh ji dikana hitutkeun bae pemulangan ngising kana hitut pret 1000 Allah karim mantap ku nabi dipiwarang tolabul halali faridatun ba'da faridah neangan duit nu halal teh wajib sabada migawe wajib neangan duit teh wajib jang migawe wajib ulah nepi ka ngorbankeun kewajiban sabab niatna jang bekel moal boga masjid mewah model kieu lamun syariat teu make duit bener teu mudah-mudahan nunggu nyara rumbang kal hikmah ya bakal jadi kendaraan di poe kiamat tong sembarangan di masjid dibangun ya ngagerok cek nabi engke di mana jalma-jalma umat Rasulullah kumpul jembatan di Siratal Mustaqim rek nyebrang menuju gerbang surga eta masjid nu dibangun bakal jadi kendaraan di mana nyebrang Siratal Mustaqim al hikmah ngagerok hei nu nyumbang kaula baheula panggedena ayo naik ti heula nu nyumbang gede diukna di paimbaran di hareup nu nyumbang sedeng di tengah nu nyumbang saeutik tuh kolong bedug
kan baik nu penting kabawa ngenyekel nasi pagehnya bisa ragraknya netu nyumbang sorry ya dadah ayo dong udak Masjid Al-Hikmah masjid kula milu ayo saya saha tatangga bala yang dibangun mere duit henteu mere tenaga henteu pikiran henteu sorry cek masjid dadah ayo di nunggu dak masjid dak milu sasia tetangga dokot baheula nyaho kula dibangun baheula nyaho mere duit entuk pan kula teu boga gawe tenaga ente deh pan kula geus kolot nyumbang pikiran nah eta mah nyumbang kumaha nyumbang pikiran anak masjid geus dijieun kula teureun eureun milu berjamaah milu ngamakmurkeun masjid bahkan kula sering iktikaf di masjid ti magrib nepi ka isya tilok balik lamun can beres salat isya bahkan kula sok ngadon tadarus di masjid cek masjid oke deket kokol asup sia ka bawah makana itu nyumbang nanaon atau masih geus dijieun makmurkeun ramekeun ya mah Ramadan be ramena pa dedet-dedet komo tarawih malam kahiji atuh masjid cek gede-gede na teu katampung beka ngampar terpal di luar minggu pertama eta Ramadan masih termasuk open turnamen minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan 2 jajar mulai leungit dileg-legan juri gitu minggu katilu perempat final tinggal 4 jajar minggu terakhir Ramadan final tinggal opatan imam kokol bedug keranda tapi opatan sob minggu terakhir Ramadan loba pararindah tarawih nak kemana Jororau ka matahari Jororau eta tarawihna di matahari anu ka Jogja Jororau neon naik naon neangan baju lebaran baralanja mun ibu-ibu deket pindah nak di masjid tarawihna akhir Ramadan pindah ke dapur imam naon mixer nyeunan kue lebaran Aisyah mungkin akhir Ramadan lain mungkin deket ke Allah mungkin jauh ayo ngomong hayang asup Idul Fitri atau ngimpi gitu mah mudah-mudahan sing paranjang umur urang bisa pangede jeung Ramadan tahun payun amin ya Allah ya Rabbal. Yes, kembali deh ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Sabada wafat Utsman bin Affan can aya muludan perayaan anak sebesar-besar kieu tah can aya. Ganti Khalifah Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha. 5 tahun jadi khalifah can aya perayaan muludan besar-besaran seperti urang kieu. Kabur wafat Sayyidina Ali sabab dibunuh ku kaum Khawarij. Naik khalifah sabada Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan jadi khalifah. Paling singkat jadi khalifah ngan 1 tahun jadi khalifah na Sayyidina Hasan terjadi perbedaan politik semakin panas akhirnya Sayyidina Hasan menjadi korban politik diracun ku lawan politikna can aya perayaan muludan nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah wafat Imam Malik 179 Hijriah wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah can aya perayaan muludan besar-besaran doang kieu iraha ayana perayaan muludan sabada perang salib kahiji naon perang salib teh seorang petinggi Katolik dunia dina waktu eta ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina maka jaminanana masuk surga ngabring tentara Inggris marake jubah marake kongkorong salib marawa senjata ngepung umat Islam di Palestina ngarebut Baitul Muqaddas pada tahun 488 Hijriyah maka itu disebut perang salib pertama Islam sebanyak 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas anu hari ruknu salamet kalalabur umat Islam tebetah cicing di Palestina sabab dibantaian unggal poe anu kabur ke Mesir anu kabur ke Baghdad ke Irak ke Basrah anu kabur deui ka Damsik baheula Damsik ayeuna Syria kalalabur nyalametkeun diri
1 tahun 2 tahun 3 tahun sabada perang salib Islam lemah, daya kebangkitan sama sekali. Baitul Muqaddas dikuasai ku Nasrani Inggris, ningali keadaan Islam lemah, muncullah ide cemerlang dari salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah anu lahir di Kupah. Kupah adalah kota kecil di Irak Utara. Saha eta ulama ahli sufi? Namida Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal muridna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri cerdas. Cek Imam Sirri lamun cicing baik ya Islam Baitul Muqaddas terus dikuasai. Ngan kumacarana yang ngabangkitkeun jihad Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Cek Imam Sirri eueuh deui carana. Kudu dikumpulkan umat Islam di hiji tempat, bari ribuan Islam kudu didatangkan, terus dibacakan sejarah kelahiran Nabi, dibacakan sejarah perjuangan dan kehidupan Nabi. Tujuanana jangan bakar semangat umat Islam supaya mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas. Jadi pertama kali diayakeun muludan, dirayakeun tujuanana hayang ngarebut Baitul Muqaddas pertama kali eta. Ngan Imam Sirri bingung, lamun ribuan Islam datang muludan nyuguhanana make naon, berarti butuh dana. Imam Sirri bingung harita nyiaran dana susah harita, sabab dana can kawin jeung biaya. Jadi biaya teh pamajikan mang dana. Ya kemana dengan biaya? Akhirnya Imam Sirri ingat di Irbil kota Irak. Irbil pada waktu itu kota besar ketiga setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Di Irbil aya pimpinan Raja Benghar, Raja Islam. Ku Benghar na eta raja nepi ka boga peternakanana ratusan ribu peternakan. Ketika Imam Sirri datang menghadap, lalu mere beja mere fatwa, cek Imam Sirri sisa jalma anu ngayakeun peringatan Maulid Nabi nepi karela korban harta tenaga pikiran, maka eta jelema bakal menang taman-taman surga na Allah. Ya raja nanya, naon argumentasina? Jelema ngayakeun muludan menang taman surga. Dijawab ku Imam Sirri, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bangkit eta raja, cek raja geus jadikeun ondang kabeh umat Islam pikeun ngabangkitkeun semangat umat Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas. Sekali gebragan eta muludan, raja ngorbankeun hartana tetanggung, mencit ontana 500 unta, mencit kambing 5.000 kambing. Batur muludan nepi ka kitu. Saha eta raja ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Saur Syekh Jalaluddin, itulah nama asli dari Syekh Malik Mudaffar, Raja Mudaffar. Jadi nama aslina Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Urang boro-boro nyumbang onta muludan, ontana ge teu gablek. Aya kotok hiji digebahkeun. Sieun kapanggih ku panitia. Panitiana careuh meureun. Amit-amit aja jelema teh. Bahkan leueuh panitia pemuda mau proposal, mani benci malah nitah ka anakna, cicing sa dihareup. Jaga nih pantoi mah. Mun nanyakeun mak bejakeun can balik. Kunaon sih mak? Itu panitia muludan ti Pasir Gadung. Mun nanyakeun mak bejakeun can balik. Anakna jadi satpam hareupeun panto. Panitia datang mau proposal. Assalamualaikum ceng, mak aya. Ya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budakna ngaguak bari ngajawab pede bae eta budak. Cek make can balik. Panitia kaget, cek emak. Iraha ceng? Bieu. Berarti mak aya di dapur. Atuh hade ku basa goreng ku basa itu gablek mah cicing bae milu ngadua bae. Ampura panitia salaki kula can balik digawe jeung kula teh nyekel duit, ari hayang mah hayang ngagungkeun Nabi milu nyumbang ku hartangan, kulana teh nyekel duit. Ai kopi bae mah aya ngararopi heula bae nya. Engke lamun salaki kula datang disusulkeun kula ge hayang boga ganjaran sedekah ngagungkeun Maulid Nabi. Pangeunah eta ka panitia. Bener teh?
bener dah ya masa kali ngakanyahoan popolotot ka panitia nyumbang nah tulis aing nyumbang tah daripada kula diomongkeun di dieu pajarkeun anti muludan tah kula nyumbang umumkeun jumaah tah 5.000 astagfirullahaladzim 5.000 yang diumumkan jumaah eta mah yang dicekek logor no gitu ya Allah berkorban demi cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi beres eta muludan bangkit kembali Islam semangatna atuh mapai ka Damsyik Syria ngayakeun muludan dipimpin ke salah seorang ulama besar termasuk panglima perang ngaranna Syekh Nuruddin Zanki beres deui bangkit beres muludan Islam bangkit nyampe ke Mesir 7 peting cek sapali riwayat ngayakeun muludan ku cara naon tiap malam macakeun shalawat macakeun burdah sehingga muncullah ulama-ulama ahli syair ahli salawat ahli burdah tampillah salah ulama ahli tarikh Syekh Ja'far Al-Barjanji Al-Imam Bushiri terkenal dengan burdah salawatnya menceritakan tentang perjuangan dan kehidupan Nabi Muhammad bangkit Islam sanggeusna bangkit rembugan umat Islam kabeh musyawarah panglima singa-singa padang pasir dikumpulkan siapa yang pantas memimpin pasukan Islam untuk menuju Palestina maka terpilihlah salah seorang panglima perang keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi jadi Salahuddin Al-Ayyubi itu turunan darah Kurdi nu terkenal di dunia ayat 3 hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Imam Ghazali turunan darah Kurdi yang kedua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar eta turunan darah Kurdi yang ketiga turunan darah Kurdi yang terkenal adalah Salahuddin Al-Ayyubi di bawah komando Salahuddin ribuan pasukan Islam berangkat ke Palestina menyerbu tentara Inggris mengusir tentara Inggris berhasillah Islam merebut kembali Baitul Muqaddas alhamdulillah hasil naon eta teh muludan mudah-mudahan perjuangan umat Islam di Indonesia ge ku hasilna muludan sing disukseskeun ku Allah amin loba para ulama dihianat difitnah mudah-mudahan sing diberi kekuatan ku Allah amin ya Allah ya Rabbal geus keung sabana ye dunya teh ye dunya ibarat bangunan anu nyieuna Allah ye bangunan terek diruwag ku Allah diajurkeun sedengkeun eusina ye dunya teh aya nu mewah aya nu goreng ye nu mewah-mewahna geus diaman-amankeun ku Allah lamun orang boga bangunan ek diruwag di jerona aya barang mewah aya barang murah barang goreng pasti barang mewah heula nu diamankeun dikaluarkeun bener teu nu goreng mah diantepkeun di jero bangunan kadang-kadang teu diarah ku urang digebrugeun jeung bangunan diruwag jeung berangkal ya dunia ge dumbugana Allah ya teh bangunan rek diruwag rek diajurkeun aya barang mewah barang goreng naon barang mewahna para ulama para habaib ahli ibadah geus ninggalkeun urang geus diaman-amankeun ku Allah awal 2020 akhir 2020 Masya Allah hampir lebih 100 ulama para habaib wararafat awal 2002 hiji lebih dari 80 ulama para habaib ahli ibadah ahli ilmu ahli Quran wararafat termasuk guru urang al-maghfurlah Abu Ya'uji is diamankeun ku Allah subhanallah berarti urang nu nyesa ieu teh nu petot urang melak jagong di kebon rek dipanen eta buah jagong di kebon jagong teh anu bagus anu goreng nu pangheulana dipanen dipetik nu mana naon sababna bisa dihakan bisa dijual berarti ta jagong boga aya harga nu petot dipetik teh diantepkeun di kebon di alana mangke bae dibabat di koren diduruk di kebon kene aing sieun kitu ieu teh jaba loba nu geus ngaramalkeun kedeung deui Jakarta ti lelep ek banjir
Bahkan pengamat luar negeri akan terjadi di akhir 2021 tsunami terbesar, ombaknya lebih dari 28 meter. Tapi lain di Indonesia, lain di Cina sugan ulah di Cina ge da loba Islam di ditu sing jauh di Guangzhou, sabab di Guangzhou aya makom sahabat Rasulullah anu pernah diberangkatkan ku Rasul titah nyiaran ilmu tata cara nyieun kertas. Jadi Rasul geus apal aya negara Cina. Rasul nuju di Madinah, ngabangun Madinah, perekonomian perdagangan Madinah, sehingga di luar negeri dararata ngadon dagang di Madinah, sabab terkenal dipimpin ku hiji Nabi Rasul Allah nu mulia, perdagangan di Madinah terasa aman dan menghasilkan. Akhirnya luar negeri dararata termasuk Cina ngadon dagang ke Madinah. Begitu Nabi ke Madinah, tukar informasi cek orang Cina ke para sahabat Nabi di Madinah, di kaula negara kaula geus aya nu bisa nyieun kertas. Maka eta kabar sampai ke Nabi. Akhirnya Nabi nyuruh salah seorang sahabat untuk berangkat ke negeri Cina, bagaimana tata cara ilmu membuat kertas. Ternyata lain neangan ilmu janjian kertas, eta sahabat datang ke Guangzhou Cina menyebarkan Islam, dan sekarang Islam di Guangzhou menjadi Islam terbesar dan mampu melahirkan ulama-ulama Islam anu nyebar kemana-mana. Sampailah panglima perang Islam di Cina ke Indonesia nyebarkan Islam. Siapa? Jenderal Angkatan Laut Cina bari nyebarkan Islam mapai laut sampai ke Indonesia, sampai ke Semarang nyebarkan Islam. Siapa namanya? Laksamana Cheng Hu. Panai di Semarang ayeuna kuring kamari jarak kadinya, ternyata lain masjid ayeuna mah jadi pihara. Tapi bekas salatna Cheng Hu baheula aya di dinya, diabadikeun musolana leutik jeung guhana tempat dzikirna. Panglima Cheng Hu menyebarkan Islam dari Cina menuju daratan lautan Indonesia, itu di Semarang. Cenah aya deui nyebutkeun bohong ye carita cenah Panglima Cheng Hu boga pengawal budak ngora jago kungfu, jago bela diri, ngaranna saha? Ridwan Faisal Hung. Cenah Ridwan Faisal Hung salah seorang pemuda Islam yang ahli bela diri kungfu. Cuma eta sejarah diutak-atik ku komunis Cina, dijieun film, jadi filmna lain Islam, jadi film Tionghoa, film Cina. Nepi kalaku pemeranna si Jet Li, saha? Wan Pai Hung. Cek orang Islam Cina itu adalah sejarahnya sejarah Islam, karena nu jago kungfu bela diri pertama adalah seorang pemuda Islam bernama Ridwan Faisal Hung, singkat jadi Wan Pai Hung. Wo ini sing pai pai. Nah filmna kudu mabok heula. Wah ini geus diutak-atik. Kudu nama Islam nu nyieunna eta. Jadi mameh gelut lain mabok heula. Allahu akbar. Gitu. Ai santri mah gelutna teh salat heula. Terus saya salat. Paeh we da digebugan. Atuh musuhna di dinya. Atuh gelut mah gelut heula. Ya Allah ya Rabbana. Inilah sejarah. Jadi geus apaleun paingan aya hadis Rasulullah, utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Aya nu ngadoibkeun eta hadis, piraku nabi geus nyaho Cina atuh kumaha nabi bae. Nabi mah nyaho segala rupa, bener. Atuh Madinatul Ilmi gudangna ilmu Rasulullah. Kan nabi mah ulah protes, nyaho nabi mah. Buah geus nyahoan Indonesia nabi baheula. Urang na karak moncrot. Nabi geus aya. Bahkan makhluk can dicipta ku Allah, nurna geus dicipta ti payun ku Allah. Pan Allah memeh nyiptakeun naon-naon teh nur heula nu dicipta ku Allah, cahaya. Beres Allah nyiptakeun cahaya, Allah ngadawuh, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
beres nur Muhammad dicipta ku Allah, baru Allah menciptakan arasy, lauhil mahfud, kolam, dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyiptakan kolam tina nur Rasulullah, Allah ngadauh ka kolam, ya kolam uktub, kolam tulis panjen, nulis naon abdi Gusti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah luar biasanya Rasulullah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, bangkit Islam sandesna ngayakeun perayaan Maulid Nabi. Tapi eta perayaan tetap bid'ah eueuh tina Nabi asep. Berarti dolalah lain. Ieu kategorina bid'ahna mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, disebut bid'ah terpuji. Nabi can ngayakeun perayaan kikian seperti meriah kieu tapi kurang diayakeun bid'ah ngan mahmudah. Naon sababna? Eusina ieu perayaan tidak bertentangan dengan Quran, sabab eusina perayaan Maulid ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Sedangkan ngagungkeun Nabi dititah ku Allah dina Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradih. Maka senajal manu cinta nu iman ka nabina, wa azzaruhu jeung jalma nu ngagungkeun nabi, wa nasaruhu jeung jalma nu nulungan syiar agama nabi. Kumuludan syiar agama nabi ditulungan, syiarna naon? Tolab ilmu nu biasana minggonan rutinan di Al Hikmah paling loba 50-60, tapi kumuludan mah jadi ratusan, alhamdulillah, bahkan bisa ribuan, alhamdulillah. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah jeung jalma nu nuturi kana perintah Allah dilungsurkeun ka Rasulullah. Naon eusina muludan perintah Rasulullah? Silaturahmi. Silakan Anda beda kaos, silakan ada beda partai, silakan Anda beda ormas, tapi ingat dina muludan hanya satu bendera yang kita bawa, ukhuwah Islamiyah. Tetap itu yang kita jaga. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal, ulaika humul muflihun. Itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Keun cek batur bid'ah dolalah urang sesat nu sok muludan keun bae, nu penting cek Allah, kitalah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Babak nu kahiji sejarah hukum jeung perjalananana aya perayaan. Babak kedua, siapa yang kita peringati malam ini adalah manusia paling sempurna. Mana kesempurnaan Nabi? Hiji ciri kesempurnaan Nabi can dilahirkeun ngaran geus terkenal. Eta beda jeung urang, urang mah terkenal sang geus lahir, bener. Ceuk anak kecil lalaki awewe, lalaki sangaranna si Edi, Edi terkenal sang geus lahir. Nu kadua eta mah si Asep terkenal sang geus lahir. Tapi Nabi belum digelar ke dunia sudah terkenal. Bahkan nami Kangjeng Nabi geus ditawassulan. Kusaha? Nabi Adam. Ketika Nabi Adam dilungsurkan ku Allah di surga ke dunia gara-gara hiji kakhilafan Nabi Adam. Nabi Adam diturunkan di Bud, ayeuna India. Siti Hawa diturunkan di Jeddah Mekah. Makanya disebutna Jeddah. Naon sababna? Hartina Jeddah teh nini nama manusia. Siti Hawa dirinya. Ratusan tahun Nabi Adam sujud. Bari ceurik balilihan teureun-eureun maca Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hayang dihampura ku Allah. Bari ceurik sujud maca eta. Sabaraha tahun sujudna Nabi Adam? Tobatna 400 tahun, sujudna 100 tahun. Heuy, sujud 100 tahun. Urang boro-boro umur ge moal nepi. Urang mah sujud karak dibawa ku imam salat maghrib 1 menit geus pegel leher. Kadang-kadang imam sujud kene urang mah diburi geus cengkat teh heula. Begitu neuleuh ka hareup imam sujud kene nyusul deui sujud deui. Pan eta ngabingungkeun malaikat aya gitu. Cek malaikat aing kumaha nilaina ieu jelema. Di tengah rakaat sujud 3 kali. Sahwi ge lain ieu. Untung malaikat telok heureuy, mun heureus dirojok jubur jelema kitu.
Aisyah naonan ieu sujud komo taraweh mah ih doang jelema kasurupan taraweh atuh imamna gugurubugan ai imam pan kumaha eta Bilal deh Bilal na ngomporan wae maca sholawat siga ngepung bangsat sallallahu alaihi Muhammad Muhammad Aisyah naonan eta imam jadi ngagurubug teu pararuguh Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin bungah budak pemuda imam Rosi Valentin Rosi ngebut kan bae Fatihah teh jelas tajwid jeung makhraj teu penting alhamdulillah cepet nyampe ka markas amin karak-karak imam karak waladhdallin amin cek malaikat ieu darah tinggi kabeh nu salat amin bari ngadak diijabah ge hese nu kieu bawa ningku cepet kata imam poho maca alpil pabelit Bismillahirrahmanirrahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim poho makmum bodoh kabeh eueuh nu ngabejaan imam bulak-balik dengan sambungan cek imam atuh aing ka mana ieu wa arsala alaihim aduh imam jadi kukulutus bae deh atuh cek imam lah daripada mentok ke mana bae lah wa arsala alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin makmum kaget kabeh amin deui bubar taraweh imam digotong ke rumah sakit pada ngaleyak di paimbaran huntuna ge 5 tinggalin di paimbaran atuh cek makmum amin terus irarek rukuna aja atuh nyantai bae makanya di dia ayat tapakureun urang nan tapakureun urang teh umat mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen umat Nabi Muhammad teh umat paling mulia dibandingkan umat nu sejen aya nu nanya kamuliaan urang di hadapan Allah jadi umat Rasulullah gara-gara urang aya salat asep umat nu sejen teu beugeun salat 5 waktu maaf lamun diukur kamuliaan urang ku salat urang maaf urangna tahu diri kualitas salat urang can aya nanaonan boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa jujur jawab bener teh lamun diukur kamuliaan urang ku salat urang si Asep Bubarok tahu diri jauh salatna can aya nanaonan mudah-mudahan dihampura kakurangan ku Allah boro-boro khusyuk tumaninah ge can bisa Allahu akbar takbir nepi ka peureum-peureum hayang kadeuleuh khusyuk Allahu akbar keur takbir kita muter-muter begitu beres bar mata lain neule karena tempat sujud komo bapak-bapak neulean samping batu nu dihareup BHS mahal moal kabeli tamer aduh 2 juta aing mah atlas we alus ya Allahu akbar tapi da bejana atlas ya mahal wadimor sami Allah cek malaikat Aisyah rek ka mana mata kaganggu bener mantak ibu nu boga anak lalaki maaf lamun salat ka masjid atur bajuna nu polos sembarangan budak sia nu ka masjid make baju sembarangan berjamaah kaos iklan dipapake sholat atuh heueuh tina kacang Garuda mendingan jeblak diburi ini kacangku hayo gigireunana eta babaturanna make kaos kopi kapal api ngajeblak diburi jelas lebih enak anu sholat diburieunana jadi maca kaos ini kacangku jelas lebih enak nu sholat jadi mikir ieu kacang nu mana ieu mata keur salat kagang irung kaganggu urang mah keur salat can bisa khusyuk tak wayahna bubar muludan sing ngartieun imah nu deukeut masjid waktu-waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin komo lohor asar bisa anu can nyatu salat seng haseup lamuru digoreng pedak nu salat ngambeuk di jero masjid langsung melengking awakna
aduh cocokna jeung peuteui pokona beres salat aing ngaliwat Allahu akbar ai sia rek ka mana deui gara-gara irung kaganggu ceuli kaganggu wayahna waktu-waktuna salat nu dareukeut masjid imah pareuman musik pareuman kabeh hargaan jelema nu keur salat di masjid peperieun sia ka masjid henteu atuh nu keur di masjid ulah diganggu naon sababna maaf ceulina can istiqomah nu salat beus aya jawara karak insak salat lohor ngadenge musik di imah deket masjid si goblok cek malaikat dibor ku aing siang ge ceuli komo nu beuki jaipong bahaya eta nyatel jaipong sadaek-daek kadenge kudu salat blang blak tung ting jelas si goblok kasurupan ajur ge salat komo ibu-ibu maaf ibu-ibu nu ceulina kaganggu ibu-ibu ya salat isya na ibu-ibu lain karena adzan isya lain ibu-ibu mah salat isya karena iklan jujur siang aku ku anakna geus dielingan mah isya nyaho aing ngadenge isya mah kebal waktuna tenang ieu nyaah sinetron keur raramena ke ari iklan salat isya teh ari iklan dar we iklan karak asup ka kamar anakna ngomandoan di tengah imah reupeun TV mah iklanna loba indungna nyantai iklan kebel tenang salat isya menang 3 rakaat anakna ngaguak di tengah imah mamulai Allahu akbar sami Allah min Allah Assalamualaikum gua jeleng ke tengah imah budak katindihan remote naleungeun budak direbut takolkeun hulu budak mereka bengo tah hulu budak da ku budak dipinahkeun kasih upin ipin cek indungna pindah-pindah sia anca aing raramena salat hancur wiridan lapur hulu budak genjur pagawean saya tak ibu-ibu mata kaganggu irung kaganggu ceuli kaganggu keur salat komo eta geus liang handap nu diganggu salat berjamaah imamna khusyuk geus aki-aki eta nu diburi pemuda keur salat geus 3 rakaat isya tinggal 1 rakaat deui nyedek hayang hitut dibatalkeun nyaah teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang eta nu salatna hitut meuni gegerbegan awakna aya sia ngalaman sia pasti aya nu ngalaman sia salat nahan hitut nah sia ayo ngaku sia geuning Asep nyaho pan aing ngalaman ho dibatalkeun nya teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang mun empot-empotan gerebeg deui awak nahan hitut tungtuna mah amek-amekan teh pemuda diburi goblok imam lambat-lambat teuing aing teu kuat hayang hitut atuh imam teu nyaho sia rek hitut kedepruk ruku nyengsol juburna daseun ngabeledag bertahan eta budak nahan hitut sujud nonggeng nilep bujurna tapi bertahan jago nepi ka diuk tahiyat ngagerebeg deui awakna dar imam di hareup assalam jeger nembak astagfirullahaladzim jauh kana pihusueun tumaninah ge can bis heuk sakitu tadi teh cek ulah ge heuh ngan ukur haji paling nu umroh ngarasakeun salat tapi ka ceurik tadi Makkah sok ayo Pak Haji jujur pasti ceurik pertama kali bener teu ceurik di Mekah komo salatna yang hareupan Ka'bah langsung biasana neuleuna foto na TV eta hareupeun urang keur haji keur umroh mereka denge imam di hareup Bilal geus ngomandoan stop wa tadilu sufufakum luruskan saf luruskan imam Allahu akbar Bilal milu ngagoak Allahu akbar
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Nikmat nuturkeun imam. Heuna Islam ge an aya seni, agama tanpa seni sepi. Sok ngimaman teu make seni qiraat teh geunah. Allahu akbar. Ini seru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Makmum diburi luak lieu. Aya naon euy teuing atuh. Doang nu sambutan bae ta imam. Adan teu make seni. Hayo jawara karak insap can dilatih geus gegerewekan adan subuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Riweuh subuh. Jelema harudang ka masjid mau sarung mau golok. Anu ngadadak edan ieu di masjid. Gara-gara adan teu make seni. Hayya 'alas shalah. Masyaallah. Bisa-bisa di ruang kita masjid. Azan. Allahu akbar. Allahu akbar. Masjidil Haram meninggal ngelewungna asa dedengieun bae. Aya deui nu adan kieu. Allahu akbar. Allahu akbar. Pasar Kemis. Lain keur ngaliwat ngeunaheun eta. Ngadenge aya deui nu kieu. Allahu akbar. Allahu akbar. Bitung aing kamari tak ka bitung ngeunaheun tah eta. Ade nu kieu. Allahu akbar. Allahu akbar. Pasir Gadung. Bunut. Bunut. Tuh pamajikan nama lototan kain. Berarti nu sok adaan subuh kitu salakina eta. Makana di lemur teh kudu aya santri, kudu aya pasantren ame hirup nuansa ibadah subuh. Lamun eueuh pemuda eueuh santri, maaf. Subuh asa tiiseun. Asa ngadengekeun festival aki-aki subuh. Metik we kabeh. Tanpa gigi. Lain ulah ku aki-aki lain. Lamun geus beak huntu eta resikona qiraat jadi leungit lagu makhraj ruksak adan ngagaleong ti para rubuh. As-salatu khairun minan nannahaun. Pabeuli teh bengek. Batur minan naum minan nanahaun. Budak ngora santri siapkeun bener teh. Ieu mati mimiti nu ngahudangkeun aki-aki kabeh. Lembur beladi tu astagfirullah. Molor bikin mebes bae. Jawab lembur beladi tu eling umat. Nu areling. Kukulutus aki-aki sorangan dawuh nu daratang lemur beladi tu mangga kepada wargi hudang ti kulon ti wetan kaler kidulna gerak kacarai sagedeng deui subuh ari geus dicarai marek sarare deui ge heug bae. Aki-aki napikun atuh batur geus udang molor titah molor deui. Kacau. Anak muda bangkit, maka doakan anak kurang para santren sing jadi ulama-ulama soleh sing ngarasil ilmu anu manfaat. Bagja buka boga anak mas santren barisa ngaji ketika ibu bapak rek maot nghareup Allah dikurilingan ku budak nu saroleh. Bener teh? Bapak nangkak-kakan. Heuh sakarat.
anak di pesantren baralik nu bungsu wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana sakarat bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim datang anak nu kadua di pesantren bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir datang anak nu cikal di pesantren terus wudu diuk gigireun sirah bapana diangkat sirah bapana dilahun ku anakna ditalkinan bah sing istiqomah jaga iman sing kuat tuturkeun kalimat nu dibaca kukula la ilaha illallah bapa nuturkeun maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah les bapa maut nikmat ninggalkeun dunia yang hareup Allah diantarkeun ku anak saloleh nganter nama ke kalimat-kalimat zikrullah hayang gitu tuh geus bisa ngaji anak orang eta masalahna sia sarojeng melak lamun sia kenaon ceuk melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali ya Allah ya Rabbana tapi cilaka rugi bapak ibu lamun sakaratul maut dikurilingan ku anak-anak toleh tadi nu kahiji soleh make sod naon soleh bagus nu kadua toleh naon toleh make to bangkar warah belegug bin bedegong bapana sakaratul maut anakna nu bungsu datang kokoloyongan bae geus ngoplos rating deng campur tai kebo bapana sakarat malah diledek lah babeh action cenah nyawa bapana sakarat itu datang nu kadua anak nabi kang ngadon mewek ngagandengkeun ngagugulung bapana Allah ampunannya loba dosa satu bah nyebut bapana makin pusing aing nyebut naon keur sakarat tira aku buet goblok ka anakna ih amit-amit datang anak lu lalaki nu pertama mungkin gandeng mewek gugoakan Allah ampun aku loba dosa dan bisa ngabungahkeun abah satu bah tong loba pikiran bebaskeun keun bae sawah mah kukula kebon imah warung mobil kabeh kukula teu jadi bapana pae malah bapak nak dadak cager keur sakarat langsung nangtung menulak cangkeng goblok aing can pes yang geus ngarampok rugi boga anak itu naudzubillah min dzalik subhanallah lamun teu bisa nyolehkeun anak anterkeun ka nu mampu saha para ulama para kiai itu pasantrenna aya bu Pak Rasul jalmi paling can digelar ka dunia ngaran geus maka Nabi Adam tawassul diterima tobat aku Allah gara-gara tawassul ka Kangjeng Nabi Muhammad sujud Nabi Adam 100 tahun lila-lila panasaran istighfar can dijawab terus nenggak Nabi Adam hudang begitu netep kaluhur kaget ayak nama begitu indah dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah teu sembarangan eta ngaran Muhammad aya disagigireun ngaran Gusti kecuali Muhammad makhluk Gusti anu mulia saha eta Muhammad Allah ngajawab ya Adam ismun min asma'i auladik Adam ya Muhammad ngaran calon putra turunan anjeun manusia ya Allah iya mulia banget can digelar ka dunia ngaranna geus disiapkeun inilah manusia yang paling aku cintai maka Allah nyuruh Nabi Adam ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk he Adam menta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura anjeun sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul lalu Nabi Adam bertawassul kumaha cek Nabi Adam ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid ya Allah abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu ngaranna Muhammad hampura kaula nu jadi bapakna maka Allah nampi tobat Nabi Adam sebagian ulama tafsir nyaritakeun Nabi Adam tawasul nyabat jenengan Kangjeng Nabi terus diterima tobatna ku Allah itulah asbabun nujul sebab-sebab diturunkan ayat fatalaqqa adamu min rabbih kalimatin fataba alaih
innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bimuradi. Inilah luar biasanya Rasulullah. Nabi Adam geus tawasul, Nabi Nuh tawasul. Terakhir tina ieu acara naon Asep, urang nepi ka cacapean kikieuan teh hayang menang syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad anu teu dipasikeun ku Allah kanu sejen. Ka di yaumil mahsyar kaayaan jelema bermacam-macam nu kakeum ku kesangna sabab jarak panon poe tina sirah urang teh hampir 7 tumbak. Maka kaayaan ngesangna eta jelema nu lelep kalelep ku kesangna sorangan lelumpatan ngabring jelema ka ditu ka dieu minta pertolongan bring sakabeh jalma datangna ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam aya naon ka dari rek menta syafaah Nabi Adam. Cek Nabi Adam kumaha ulah menta syafaah ka kaula sabab kaula teu bisa mere syafaah, kaula izin ku Allah. Nah make izin ku Allah pan anjeun mulia, kaula izin ku Allah sabab kaula pernah nyieun kasalahan. Mending datangan Nabi Nuh ngabring kabeh jalma ka Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh aya naon ka dieu? Kaula rek menta syafaah Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh ulah menta syafaah ka kaula, kaula teu bisa sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon anjeun mulia Nuh? Leres ngan kaula izin ku naon? Kaula diberi kesempatan hirup sakitu lilana ratusan tahun teu bisa mawa umat supaya iman ka Allah, teu bisa mawa loba umat Islam. Justru ngan seeutik anu kabawa ku kaula, bahkan termasuk anak kaula teu bisa kabawa, izin kaula ku Allah. Mending datangan Nabi Ibrahim ngabring kabeh ka Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim aya naon? Kaula rek menta syafaah anjeun Nabi mulia menang gelar Khalilullah sahabat kakasih Allah. Kumaha cek Nabi Ibrahim? Kaula teu bisa nyafaatan anjeun. Nah kaula izin ku Allah. Nama ke izin salilah hirup kaula, kaula pernah nyieun dosa. Dosa naon? Ngabohong. Ketika bapak kaula nyieunnan patung-patung sesembahan, ku kaula diajur-ajurkeun patung nu laleutik, nu disesakeun patung panggedena. Ketika isu-isu bapak kaula nanya, "Sanu ngancurkeun ieu patung sesembahan?" Kaula ngajawab, "Tah patung panggedena." Sabab palu kampakna aya dina leungeun eta patung panggedena. Padahal ku Nabi Ibrahim eta digantungkeun di dinya. Izin kaula ku Allah. Pernah ngabohong. Mending datangan Nabi Musa ngabring kabeh ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka dieu? Rek menta syafaah anjeun teh Nabi Allah nu mulia menang gelar kalimullah. Cek Nabi Musa ulah kaula teu bisa mere syafaah ka anjeun, kaula izin ku Allah. Nah sabab kaula plah nyieun dosa. Dosa naon? Ngabunuh saha? Utusan Firaun si Kipti dibunuh ku kaula. Mending datangan tuh Nabi Isa ngabring ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa aya naon ka dieu? Kaula rek menta syafaah anjeun teh Nabi mulia menang gelar Ruhullah. Cek Nabi Isa izin kaula ku Allah, kaula teu bisa mere syafaah ka anjeun. Nah sabab ku ayeuna kaula ka dunya loba jelema nyararembah kaula, kaula izin ku Allah. Mending datangan itu hamba Allah anu keur sujud, eta jalma paling mulia paling suci can pernah nyieun dosa, namina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neme Rasul digugahkeun ku Allah, irfa ra'sak isfa, gugah anjeun, angkat wajah anjeun, syafaatan umat anjeun. Ngagero Rasulullah, ummati ngabring kabeh nu iman nu cinta ka Rasulullah nu sok muludan maraca sholawat ngabring kapayunan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Yang lain banyak terpisah. Kenapa? Karena teiman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Umat Nabi nu sejen urang ngabring kapayunan Rasulullah ngan anu VIP anu tiburi aya keun bae nu penting aya di lingkungan di dinya. Kumaha amal hayang pangharupna hayang hiji nu bakal digero ti golongan umat Rasulullah pangharupna jalma nu gabaseuhan bibirna beurang peuting ku istighfar jeung maca sholawat. Takemut pangandika Allah Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani
kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Daya manfaat pikeun umat akhir zaman sabada maca Quran aya dua kalimat bermanfaat. Naon? Hiji berang penting teu eureun maca istighfar, dua berang penting teu eureun maca sholawat. Nu kadua saha cenah jalma anu sok betah diuk di tempat ibadah. Cobaan Pak ayeuna mah masjid sakieu mewahna cing atuh ti magrib nepi ka isya. Ulah kabaralik can barere salat isya. Doang kolot urang baheula masjid reot bale rombeng tina bilik tina awi caangna ge lain kulistik kolentera tapi bapak urang can baralik lamun can baralik salat isya geus beres salat isya karak balik ka imah geus dibagus-bagus kunon nu betah diuk di masjid teng DKM salah meuli sajadah sajadah na make per ngenyod nu betah diuk ayo diajar betah diuk di tempat ibadah. Nu katilu sajenah nu aya di paeunana Rasulullah birrul walidain jalema nu sok resep ngamuliakeun ka indung bapa. Mudah-mudahan ya manfaatna hampura tina segala kakurangan teu karasa 2 jam setengah 10 naik ayeuna setengah 12 beres tadi setengah 10 kurang 15 menit ayeuna setengah 12 kurang 5 menit leuwih 2 jam saeutik keun bae biasana kula 2 jam leuwih saeutik hitung-hitung lemur. Alhamdulillah itu Balaraja ya darah datang Cisoka ya Balad Jirok Jabar Banten kayak pengharapna seri siata tadi ngabring wae Balad Jirok grup Balad Jirok nan Balad Jirok Balad Baraya lalampahan dakwah Jirok Haji Asep Bubarok lain Haji Resep Rok lain Alhamdulillah kumpul Balad Jirok sadayana ormas alhamdulillah mudah-mudahan dikuatkan persatuan amin. Ya Allah ya Rabbal sakitu bae mudah-mudahan yang manfaatna hampura tina segala kakurangan wa kun akhilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bi ta'amuli wa in badihatan fala tubaddili lamun aya kasalahan pangluruskeun pangbereskeun pangislahkeun lamun aya benerna sing jadi ilmu anu manfaat. Oh hampura deui aya bener sahabat kula sarua ye ti grup Universitas Liwet Sajagat Universitas Liwet Sajagat dosenna di mana? Geus dikubur cenah. Ampun atuh ek sakola di mana ya dosenna eueuh. Aya di dieu grup Liwet Sajagat. Aya deui grup pecinta nasihat ulama. Aya deui grup Sasagon. Aya naon Sasagon? Santri-santri gondrong. Sasagon. Biar rambutnya gondrong, yang penting hatinya bersih. Bo gondrong 5 menit ditek-tek beres. Tapi hati gondrong hese neuk-teukna. Keun bae gondrong oge do penting daek ngaji daek salat amin eta ngaranna MTS. Naon MTS? Lain madrasah sanawiyah. MTS metal tapi santri mabniyun ala santri fi mahalli metal gitu do penting jerona santri. Mudah-mudahan sing saroleh sadayana sakitu bae hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.